taubatnya ratusan tahun. Hesek, hayang menang pangampura ti Allah. Nepi ka kaula dipisahkeun jeung Siti Hawa, kaula diturunkeun ti surga ka dunia, hayang menang pangampura Allah. Susah. Hebat keneh umat anjeun akhir zaman. Hebat kumaha? Umat anjeun mah di dunia nyarieun dosa, lain teu dihaja, tapi dihaja. Jeung kompak jeung pamajikan anak nyarieun dosa. Tapi ketika aya nu ngagungkeun ka anjeun, eta umat anjeun mere harta niat ngamulyakeun anjeun. Ku Allah dihampura dosa. Masyaallah. Hebat umat Rasulullah. Maka Rasulullah rindu ka urang ka umat. Ketika Rasul di masjid nangis, di pengkeureun Rasul sahabat rek negor teu wantun, teu negor panasaran Rasul ngaguguk nangis wae. Nganu jadi penasaran para sahabat Rasul keur nangis ngaluarkeun kalimat Allahumma ummati ummati Allahumma ummati ummati. Neme salah seorang sahabat nyamperkeun. Jenengan Ibnu Muwahibah radhiyallahu anhu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul gawal waalaikumsalam ya Ibnu Muwahibah. Aya naon Muwahibah? Gusti, kunaon salira nangis meni ngaguguk kitu? Rasul gawal, sahabat hayangnya kalau aku naon nangis, laras gusti ku naon salira nangis, abdi teu wantu negor. Saur Rasulullah, ishtaktu bi ummati, kaula nangis, kaula keur sono ka umat kaula. Kaget para sahabat. Alasna fi ummatika ya Rasulullah, punten. Ari abdi ye dipengkeureun salira sakieu seueur nangariung, sanes umat salira ari abdi. Rasul ngawaler, la bal antum ashabi, lain anjeun masadayana sahabat kaula. Rasul upami ngamanja sahabatna kitu. Anu jelas nunamina sahabat Anshar Muhajirin tos kengeng jaminan ti Allah bakal jadi ahli surga, jadi tatanggana Kangjeng Nabi Muhammad. Makin penasaran sahabat, lantas yang kau maksud siapa yang kau paling rindukan? Umat yang mana ya Rasulullah? Rasul ngawaler. Anjen hayang apal sanu paling dipikasono ku kaula? Leres gusti. Kaumun. Alladzina ya'tuna min ba'di yu'minu nabi walam yarani. Satu kaum yang akan datang nanti terakhir. Santos kaula teu aya. Eta jalma-jalma datang na terakhir. Can pernah panggih jeng kaula. Can pernah ningali wajah kaula. Can pernah ngadenge sora kaula. Tapi maranehanana iman cinta ka kaula. Ternyata urang anu dicirian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Kita umat akhir belum pernah melihat wajah Rasul, can pernah nguping suanten Rasul, can pernah ningali wajah Rasul, can pernah pendak jeung Rasul. Tapi dina hate urang aya rasa iman cinta anu sakitu hebatna. Ieu nu bakal jadi saksi cinta urang dibales ku syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Mudah-mudahan dikabul di ijabah amin. Sampai waktu 12 cari cingwai ada yang terjauh balik teh. Tapi 2 jam, tapi jam 10 lewat 10 menit karena jam 12 lewat 15 20 menit berarti 2 jam lewat 20 menit kan 20 menit itu untuk lemur. Ayo orang adu asa serangan si paranjang Yesus. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد وصلى ورضي الله تبارك وتعالى عن كل سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين أمين يا الله يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي عباده ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا يا الله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق الأقوام الطارق السلام عليكم ورحمة الله.